jarahan. Jadi sih makam saha? Makam yang Jaya Kusuma. Katelah mana nanti? Eta di napa? Jika eta dateng gunung eta, gunungan eta, di tengah-tengah eta. Lamun kamari pas ieu na, kita nanti kudu nalipas ka dieu asa banjir pertama longsor. Da mulung dia teh balalik deui. Terus kepikiran ka dinya pas ujung eta. Aya nu beak ka dieu. Thank you.
yung kajian ni Maka itu. Terpal itu tadinya awalnya itu tadinya jagung itu nih kamari pas ieu na kita nanti kudu ngalipas ka dieu asa banjir pertama longsor dan mulum dia teh balalik deui kudu pikeun ka dinya ujung eta aya nu beah adieu.